Aduh, Ep, jadwal kemana ya enak, Ep, ya? Kemana ya, Ep? Urang ngurek yuk. Mana boga usupnya tuh? Ngurek? Ngurek bloodline? Itu mumpung sawahna ya ke nonkara. Beres di Garu. Nah, dua poena pasti, iya, barulutna pasti nyon liang deh, ta. Eta kesempatan urang mumpung can disemprot, eta sawahna. Oh, atuh orang teboga usup na eh. Meliheula atuh yuk ka bah orai. Ayo atuh. Hei teman-teman. Mau ke mana? Hah? Aduh, digawe si ieu euy. Saha eta ep? Eta si Memet euy. Mau ke mana kalian? Hei. Arek ngurek. Hah? Ngurek teh. Apa itu ngurek? Sahanu terek. Kenaan teh, Ep? Ah, ngomong jeung si eta mah moal bener teh. Torek manehna mah. Hah? Arek ngaronda. Atuh sora kene arek ngaronda mah euy. Sahanu arek ngaronda rege. Sarek nu ngaronda euy. Memet. Urang arek ngurek teh. Oh, sabarin ngan janda. Atu urang ge iluan lamun arek ngan janda mah. Kalakana janda ep. Aduh engah. Ah, kitu puguben euy. Mati. Janda di mana euy? Herang keneh teh jandana. Oh, puting teh nya. Alisa nama arek ngaronda nya heuh. Padahal mah ngarondaan janda kitu maksudna. Hah? Sama tu ajak-ajak ka kami teh euy. Ajakeun atuh kami. Aduh, Ben, kumaha teh ya? Kalana arek ngan janda cenah. Sanu arek nganangan janda rege. Aduh. Eta temen kos nama belejen teh. Saya ke rumah janda ya. Tamane sok kitu eta. Akibatna eta meureun. Ah, eta pan heureuy doang euy. Kita butuh janda ya. Lagi ngebisikin naon euy. Mau ngajakan urang lin dengan janda na. Wah, tega sekali kau. Aduh. Ajakan atuh lonen janda teh. Hey, Met. Saha nu arek nangan janda teh, Met? Urang mah arek meuli useup ka bah orai. Hah? Janda na herang. Herang cenah. Ben kumaha tuh? Hei, urang mah arek ngurek, nyangurek teh. Hah? Janda na ulet-uletan. Atuh. Tahu emang nage janda mah. Iya, oi. Goyangana mantap, oi. Mending kene janda daripada parawan ge, oi. Dileta, Ep. Kumaha eta, Ep? Teuing, oi. Ayo atuh, arek irahan dengan janda na. Ah, kumaha maneh we? Urang marek ngurek, teh ngurek. Hah? Arek mama seblak. Janda mah teu resepeun seblak. Eta we kueh bapau. Atawa eta martabak eusina keju ta komo ta mane mane are kabi nining ha satu aja ka tore kabi nining mah hayu ada Ben kalah kabi nining cenah urang moa aduh tapi hayu sih kabi nining ge atuh urang ka janda kabi nining hayu ha warna kuning. Ulah make baju kuning. Arek naon make baju kuning? Geus pake baju bodas da alus. Sameme ieu supaya katenyo. Alah make kuning cedok weh teh. Aduh, ieu mah bener. Mau pide bener ini mah. Met. Hayang skin maneh? Hah, skin naon? Hah, sia makana skin mah. Ah, urah. Kemarana, Tujak ajak nangan janda teh. Woi, ilu.